Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa'usini wa iyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'alakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la subhanaka la ilaha illa anta illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, basadil lisani wa yaqul Allahumma alhimna ilma nafa'u bi marqana wa hiya kawar zunna fahma la lamu bi kayfa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma inna salaka fa nabiyyin wa hibdal mursalin wa alhamal malaikatu mukrabin. Allahumma akrim nabi nurin fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa talana amba barahmatika wa ansur alaina hikmataka ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah para sepuh kalau kesedayana sakumaha biasa ngalap terkah urang ngaoskeun aja kitab salamun topik masih ngebahas tentang perkara-perkara anu lebet kana pamurtadan, hal-hal yang menyebabkan orang Islam keluar dari keislamanan. Aina anu ngebahas tentang pamurtadan ucapannya. Alqala sahsu bismillahirrahmanirrahim. Alqala sahsu anna bari'un minallah au minal malaikah ilahiri. Alqala atanapi nyarios sahsu hiji jalmi, jalmi muslim misalnya maksudnya. Anna bari'un minallah. Anna kaula eta bari'un lulubaran minallahi ti Allah. Saya berlepas diri dari Allah itu. Ucapan eta otomatis gitu mengakibatkan jalmi mengucapkan eta keluar dari agama Islam. Au minal malaikati atawa saya berlepas diri dari para malaikat. Au minan nabi atau nabi mengucap nate saya berlepas diri dari nabi. Au minal qur'ani atau nyebat saya berlepas diri dari Qur'an. Au minas syariah atau nabi berlepas diri dari syariat-syariat. Au minal islami atau nabi nyariwas kaula lulubaran berlepas diri dari Islam. Pertama otomatis ya, baik itu nona minate heureuy da agama teh kayak ngindik anggo heureuy ya. Baik itu nona minate aya unsur-unsur hoyong diburuhan, kecuali emang nyariosnya kanggo non nyontohan kata portosnya ayeuna nyarioskeun abi nyarioskeun gitu anna bariun minal Qur'an, nyarios kita nyontohan salah satu kata ucapan anu ngakibatkeun pamurtadan eta teh janten masalah kata nabi di bawah ancaman paksaan gitu. Anu mana mun urang teu nyebat kitu urang bakal dibunuh kumaha eta naonna mina teh dibolehkan. Alqala sahsu li hukmi hukim bihi min ahkami syariah laisa hadal hukmu. Atanapi aya jalmi ngucap berbicara mengungkapkan suatu ungkapan li hukmin kana hiji hukum hukim bihi anu mana eta jalmi teh kakeunaan ku eta hukum min ahkami syariati dina pirang-pirang hukum syariat. Mungkin ya anjeunna teh naroskeun asal mah kitu. Ieu teh kumaha nya abdi teh kantos ngalakukeun kieu-kieu mun kumaha menurut syariat. Terasa didugikeun menurut syariat emang gitu nya teu aya perbedaan pendapat para ulama eta teh hukumna a. Tah heug si jalmi nu naroskeun kitu teh ah naon mah nya kitu hukum teh. Ah laisal hukmu, laisa hadal hukmu gitu. Ieu mah lain hukum gitu. Maknya senang merugikan menurut anjeunna. Ya, seperti saya tanya. Naudzubillah ayah dari napalihan bab waris. Da emang dina hadisna diterangkeun
bahwa yang pertama kali sesuatu hilang dari agama Islam yaitu tentang waris. Ternyata tidak sedikit ya orang anu nganggap gitu, ketika dibagikan waris sesuai dengan agama mungkin anjeuna kabagian sakedik. Langsung tadi teh berucap, ah ya syariat naon teu adil. Nah eta harita keneh anjeuna dengan mengucapkan tersebut gitu, anjeuna dihukuman naudzubillahnya murtad teh. Kayak hukum-hukum anu bagaimana gitu, supaya orang murtad bisa kembali lagi kepada Islam. Sapertos etanya tapi punten ieu mah sanesna naon ieu nuju nyontoan ieu weh nuju ngabahas tentang naonna mina teh hukum-hukum Islam ya. Hukum-hukum Islam sapertos bab kisos orang yang membunuh kan menurut Islam mah kedah dibunuh deui gitu. Upami emang tos naonna mina teh tapi melalui pengadilan gitu nya. Tidak sembarangan langsung orang membunuh sembarang orang tanpa proses peradilan hendak dibunuh gitu. Tidak bisa, harus ada proses peradilan dulu, harus ada ponis, terus eksekusi nage algojo nage khusus gitu, tetiasa non sembarangan gitu. Nah, dina ayat Quran kan bahwa di dalam kisosnya ada kehidupan gitu. Ayat nu nyerang makanya kan kisosnya hukum mati. Tapi kenapa dina Islam, dina Quran gitu bahwa hukum mati teh merupakan suatu kehidupan. Nya anu dibunuh dihukum matinya pasti kematian mati. Tapi kenapa ada kehidupan? Maksana sanes kitu. Dina Islam mah gitu, jalmi anu ngabunuh heug sesuai naonna mina teh diponis gitu menurut sesuai dengan aturan yang berlaku dalam syariat Islam heug dikisos dihukum mati deui. Eta teh maksudna aya kehidupan jalmi upami terang upami apal bahwa ngabunuh teh bakal dibunuh deui. Otomatis jalmi eta bakal berpikir ribuan kali untuk membunuh orang lain karena konsekuensi orang yang membunuh bakal dibunuh deui. Sehingga karena sieun gitu aya efek jera anu sangat besar. Orang akan istilahnya teh tingkat pembunuhan akan berkurang gitu, sangat drastis. Sami dina palihan pencurian gitu mun teu amah gitu nya. Jalmi imah seandainya nya sanes aya nanaon kan seandainya gitu diurang diberlakukeun hukum pidana perdata anu sesuai dina bab jinayat teh nya. Jalmi anu mencuri heug syarat-syarat potong tanganna teh tos tercapai gitu nya. Eta emang nya teu sembarangan gitu. Nilai anu dicurina kedah sakumaha, teras posisi barang yang dicurina kedah pikir jil mislihi teh. Ya. Hargana kedah minimal saparapat dinar eta kanan dina ilmu fikih diterangkeun. Tah tos memenuhi syarat untuk dipotong tangan gitu. Otomatis orang yang mencuri tersebut kedah dipotong tangan. Tah janten jalmi upami teh mah berlaku hukum sapertos kitu akan berpikir beberapa kali itu untuk melakukan pencurian korupsi sehingga upami teh mah itu diberlakukeun nya hukum eta. Nah, otomatisnya tingkat kriminalitas bakal berkurang drastis, korupsi bakal berkurang drastis. Tah ulah aya diujikeun ka kitu teh ah naon eta mah tidak berlaku eta mah hanya berlaku di ditu we zaman nabi eta nyarios kitu dikhawatirkan lebet karena kata-kata yang mengakibatkan pamurtadan mustahjian nyariosna kitu teh ngahinakeun bihukmillahi karena hukum Allah. Wakada yakuru man satama nabian au malakan. Nya kitu deui termasuk kata-kata ungkapan yang mengakibatkan seseorang tersebut murtad yaitu jalmi anu nyarekan nabian ka hiji nabi au malakan atanapi ka hiji malaikat.
Satama ya. Aw qala ma shala ma asabtu khairon mungdu shalaitu atawa nabi aya jami ngucapkeun ma asabtu teu ngeunaan kaula khairon kana kasayan mungdu shalaitu tisaprak kaula salat kaula teh da baheula mah keur jarang salat teh balabari rezeki teh nah saprak getol salat ieu teh jadi loba masalah gitu. Tah nyalahkeun ka salat ngucapkeun kitu eta teh kedah sahadat deui. Awqala as-salatu la tasluhu li. As-salatu ari salat eta la tasluhu teu bisa memere salat li ka kaula. Naon geuningan cek batur mah jalma nu salat teh bakal sagala urusan naonna mina teh beres gitu nya. Geuningan kaula mah salat-salat tapi urusan teu beres-beres malah nambah-nambah masalah gitu. Tah eta nyebat sapertos kitu. Eta teh kedah engal-engal sahadat deui. Nyucapkeun kitu na teh bil biqasdil istighfa'i, istighfa'i kalawan ngamaksud ngarendahkeun pihak kana salat. Wal istihja'i sareng ngaheureuykeun pihak kana salat, awistihlali tarkiha atanapi nganggap halal kana ngantunkeun salat. Cik atuh bro salat eta asar. Ah, naon? Nu salat oge kitu. Miskin gitu. Ya eta kikituan hanya jelas gitu ya. Naudzubillah kada sahadat deui. Aw tasaumi biha atanapi nganggap sial biha ku ngalakukeun salat teh gara-gara sohat urang teh jadi sial ta eta nyebat sapertos kitu. Aw qala syakhsu li muslimin ana aduka wa adu nabika atanapi aya jami anu ngucapkeun ka saudara muslim ana aduka kaula teh musuh anjeun wa adu nabika jeung musuh nabi anjeun memproklamirkan bahwa saya memusuhi kamu dan memusuhi nabi kamu eta otomatis harita keneh nya kada sahadat deui. Aw qala li syarifi li syarifin atanapi jalmi nyarios ka seorang syarif saha ari syarif teh zurriyah tu sayyidina nabi sallallahu alaihi wasallam keturunan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu. Min nasli sayyidatina Fatimah dari keturunan Ibu Fatimah. Para habaib, para syarifah. Tah, nyarios ana aduka wa adu jadika. Aku musuh kamu dan musuh kakek kamu gitu. Tah ini teh emang tos mulai nya. Fitnah gitu. Menyebar memojokan gitu. Mengadu domba. Para kiai sarang para habaib, kiai sarang kiai, habaib sarang habaib, teteh kade kanggo urang mah gitu ulah hanya sekedar ningal informasi bari kejeng informasi nage dipotong-potong gitu sehingga utuh sehingga kanggo jalmi anu cepat terbakar emosi mah langsung mengeluarkan statement gitu ujaran kebencian ka para ulama ka para habaib gitu teteh tadi teh pamite hati-hati mah tiasa ngakibatkeun urang kedah sahadat deui. Muridan ngamaksan si jalmi nyebat bahwa kaula teh musuh bapa aki anjeun annabiya ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aw ayakula syakhsu sayan min nahwi Waqad ada Syekh Aha, Syekhul Syekh Ahmad bin Hajar wal Qadhiyan sarang parantos ngetang-ngetang Syekh Ahmad bin Hajar, Imam Ibnu Hajar, wal Qadhiyad sareng Imam Qadhiyad, rahimahuma rahima mugi-mugi maparinan rahmat huma ka Imam Ibnu Hajar sareng Imam Qadhiyad, saha Allah Ta'ala Allah Ta'ala, fi kitabihima fi kitabi bait hima dina dua kitab Imam Ibnu Hajar sareng Imam Qadhiyad, Al-I'lam tegasna kitab Al-I'lam, aya namina teh kitabnya Al-I'lam fi qawaid kawati il islamnya eta narangkeun tentang hal-hal anu ngakibatkeun pamurtadan lebih detail da ieu mah kitab sulamun topik nu urang diawas mah ngabahas tentang naon amina teh garis besar unggul ta aya ulama di antawisna Imam Ibnu Hajar anu nyusun kitab Al-I'lam fi kawati il islam oge Asy-Syifa sareng kitab Asy-Syifa anu disusun ku Imam Qadhiyad Syai'an kasiron
ngetang-ngetang karena sesuatu anu seueur pisan minal mukafirati dina pirang-pirang anu ngakafirkeun ngakufurkeun payan bagi mangka sakedahna non al ittila'u alaihi ngamutola'ah mempelajari dua kitab eta fa inna man lam ya'rif fisar yaqo fihi ya janten qaidah barang siapa yang tidak mengetahui kejelekan-kejelekan maka sangat besar kemungkinan orang tersebut bakal melakukan kejelekan tersebut karena ketidaktahuan teh sehingga wajib hukumna orang mempelajari apa yang termasuk hal-hal ngakibatkeun pamurtadan hal-hal anu ngakibatkeun doraka soalnya upami orang teu apal naon wae maksiat naon wae pamurtadan maka orang tersebut sangat mungkin akan jatuh kepada maksiat dan pamurtadan menembe teh gitu. Qaidah lima ripati kasri minal kufri wallahu alam sakitu lah. Biasa didugikeun mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana sakumaha biasa urang tutup doa mudah-mudahan naon wae anu janten cita-cita harapan sareng doa dua urang nusarai ku Allah anu tiasa nunjang ngabantos kana kabagjaan keselamatan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasesah kararapat mudah-mudahan digentosan ku kabingahan ku katerbukaan anu nuju teu damang lahirna batina mudah-mudahan sing enggal-enggal didamangkeun deui anu paratos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina ladina sabakuna bil iman mudah-mudahan arajana di alam kubur nasing ditambi-tambi rahmat magfirah Allah subhanahu wa ta'ala oge teu hilap ngadoa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan sing ditambi-tambi kasolehanana sing dijantenkeun ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustofa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafiatan lis sayiat naqra'ul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina hapunten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.